Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perlu saya jelaskan, diteraskan karena hanya satu nama biasa. Simpoin pada yang habis doa ngelak di Sarayana. Kage pun biar oke pun bapak simpoin menuju kiram sehat. Mudah-mudahan ayatnya di pakai kas barat. Malah di ini ya bapak ini ya bin solihan ya selalu kalau mari jabar dalam tiram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidq wa ij'alni min ladunka sultanan nasira. Qala ma'rifu rahimahullah ta'ala wa rafa'na bi ilmihi amin ya Allah ya Rabbal Alamin khususan ila hadrati Syekh Qaddasallahu sirrahul Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khamisuha sareng ari anu kalimatna dina itu sita eta waslu rijlaihi ngumbah kana dua sampeyanana itu si mutawaddi bikulli ka'bin serta sakur-sakur memucangan mingkul lirijelin nyatana tina sakur-sakur sampeanana itu mutawadi lil ayati karena ayat-ayat tegesna turut karena pada melan nabi au masku khofaihima atawa musaf kana dua mujahna itu rijlaihi bisurutihi kalawan pirang-pirang syaratna itu masku wayajibu sarang wajib naon goslu batin isakobin ngumbah jerok naliang anu aya dina sampean wasakin sareng anu belahna itu sampean farmun ariye eta dahan sahiji lau dakholat lamun mah asu naon saukatun cucu fi rijlihi dina sampeanana itu mutawati wadoharo sarngohir naon bakduha sawarehna itu sauka wajabak tah wajib naon kolmuha nyabutna itu sauka wahosala sarngumbah si mutawati mahalaha kana tempatna itu sauka li'annahu karena saestuna itu mahal eta soro jadi itu mahal eta fi hukmi dhohiri
dina hukum dunia. Fa inis tataros maka lamun katutupan itu sauka kulluha tegesna sakabehna itu sauka sorot tanjadi itu sauka eta fi hukmil batini ayat dina hukum batin kata wajero fayasihu makasah namun wudhu wudhuna itu mutawati walau tanafato sareng lamun mah cenang itu mutawati fi rijlin dina sampeyanana itu mutawati au ghairihi atawa dina liyati itu rijlun lam yajib tak henteu wajib naon goslu batinihi ngumbah kana jerona itu cenang malam yatasakko salagi henteu belah belah tehnya cenang mah bucat tehnya salagi henteu bucat itu cenang fa in tasakko maka lamun mah bucat itu cenang wajabah tah wajib naon goslu batinihi ngumbah kana jerona itu cenang malam yartadi dina salagi can rapat itu cenang salitinya tanbihun ari iyo eta hiji pangeling-eli zakaru parantos nyaralios gembara ulama pil gusli dina masalah hadis annahu kana lafad annahu annahu saestuna kalakuan sareng tingkah eta yufa dihampura naon anbatini uko disahari tina jerokna pirang-pirang buntelan rambut ae idan akoda tegesna di mana-mana narimanya ngrek ibu sakrun binapsi kalawan dirina ibu sakrun wakul hiko sareng dipilukkan biha karena itu mukodu sakrin saha manjalma ubtulia anu dicoba itu man bina huritobuin kalawan saupamana ndok kutu ndok kutu tel nisa atawa ketombe mengenai nama lasiko anu napel iya tobu atawa kanan naku oge biasa biusul disahrihi karena pirang-pirang jangkarna itu buku. Tunggu nancanya. Karena pirang-pirang jangkarna bukukna si jalma. Hatta mana'a sehingga yen nyegah itu tobu wusul almai karena nepina cai ilaiha karena itu wusul. Walam yumkin sareng henteu kongang naon izalatuhu ngaleungit kenana itu tobu wakon soroha sareng nyata parantos ngajelaskeun saha syaihu syuyukhina hiji guru ti pirang-pirang guru urang sadaya Zakaria Al-Ansori tegesna Syekh Zakaria Al-Ansori bi annahu kana lafad bi annahu bi annahu kalawan sa'nyana itu tobu eta layul haku henta dipilukeun itu tobu biha kana itu mukod bal alaihi bal tawajib ka itu mutawaddi
ulah mutawatir. Ka itu jalma dengar harus ya. Naon atayamumu tayamum. Lakin kola tatapina parantos nyarios. Saha tilmiluhu muridna itu sek. Saihuna tegesna guru urang sadayana. Walladhi kana lafad walladhi. Walladhi sarang ari yekawa. Eta yatajihu dipilukeun ieu kaul naon al-afu pangampura lidaruroti karana madar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin ibu kali calon ibu sadayana. Dina ieu kaluhu musonif masih keneh nyarioskeun fardu wudu. Anu aya sabaraha teh sareng dibayun fardu wudu teh? Aya genep di baheula ti diniat mula fardu wudu teh aya sabaraha? Aya genep nomor kahijina dipayun teh naon? Niat. Nomor kedua, nomor katilu, dugi kamana ubah pandangan dua teh. Nomor kaopat, ayeuna nomor kalima, waho misuha. Salah sama terus pada terangnya bahwa padu-padu nomor kalima teh naon? Ngumpah sampean. Tapi di dirma ditaikeun levelna, ditaikeun pengetahuanana bahwa fardu wudu anu nomor kalima teh nyaeta ngumbah sampean. Di dieu dicarioskeun waho misuha gosru rijlaihi bahwa fardu wudu nomor kalima teh ngumbah sampean. Dina masalah ngumbah sampean, ieu henteu kudu nyalirana. Sapertoskeun di ieu aing nuju abdas. Aing nyana. Aing nuju abdas. Pas bagian ngumbah sampean. Ari pas ngumbah sampean teh aing teh mangger nya. Kudu nuju teu purun. Aya we gigireunana irungna. Oh, bener. Ibu sedang mager teh malas gerak tebalun. Lalu sekali jika cikungunya pas bagian mumbah sampean, eta anten tebalun. Ayah, pedigir nana Irma, mak lah pang macam kencai dengan sampean asa tebalun dari. Nah, pertanyaan jadi dalam mengkiru pedang dari umat menyalira maka umat sampean teh jadi sanajan kubatur regu saurang regu duaan regu tiruan Irman memacor kenana tulisadei dia anu ngagosok-gosok nak saumpamana maka kikituan teh jadi kikituan teh kumah ngumbah sampean ubatur tasgir berarti kikituan teh jadi alias sahuduna maka lamun sholat sholatna oke sah sakumaha ngumbah sampean teh bingkul likabin bingkul dirijlin dugi kamana ngumbah sampean mana ngumbah sampean nana anu di garis bawahi nyaeta dugi kana mumuncangan dugi kana keuneung sarta keuneung. Jadi ngumbah sampean teh sanes berarti dampang wukul sanes berarti tonggong sampean nana wukul termasuk keuneungna eta oge kudu dikumah. Bahkan dina masalah ngumbah keuneung
ieu teh tergantung keuneungna. Lamun keuneungna aya hiji maka keuneung nu dikumbahna ge hiji. Nah, contoh berarti lamun dea mah jalmina cacat. Keuneungan hiji ari sampeana mah dua, tapi keuneungna hiji maka nu dikumbah teh cukup hiji geuneung. Kumaha lamun sabalikna keuneungna aya tilu. Sampeana nama dua, tapi keuneungna aya tilu. Nah, maka eta nu kudu dikumbah teh sakabeh keuneungna. Kajaba lamun keuneung unggul teu aya sampeana, maka eta mah teu wajib dikumbah. Tah kitu-kitu teh lil ayah, maksud lil ayah teh ae lil ittiba. Karena turut karena pada melan Rasul. Teruskan. Au mashu hufaihima bisurutihi. Atau kumaha lamun teama anu keur wudu na teh ieu mah make sepatu. Da pegawai kantoran. Ai deui wae nya dicatet. Ai tos rapat. Ini ai aya bibi punten di pasar. Irma punten bibi. Irma tos rapat nya di sepatu. Jadi grogi. Irma tos rapat di sepatu. Teras abdas. Ari pas abdas da sepatuna teh hese ngalobetkeunana ge mun dibuka berarti bakal nyontang waktos da Irma teh jalmi sibuk. Maka meunang hukumna ngusap sepatu. Usap mujah ari mujah teh sepatu. Tapi dina masalah ngusap sepatu mah bisurutihi kalawan pirang-pirang syaratna itu musab. Anu mana tingali dina syaratna anu nyana kita bahwa di antawisna syarat musab sapatu teh lamun dikerucutkeun aya opat. Syarat anu kahijina sampeanana kedah suci, kedah bersih. Pas waktu sampeanana bade dilebetkeun kana sapatu maka dina sampeanana lamun aya kotor kudu dibersihan heula. Lamun aya najis kedah dibersihan heula. Ulah kieu memeh ngangge sapatu Irma teh kalah jalan-jalan heula. Tuluy ngincar teh hayam garing gitu. Tapi nampel gosok-gosok kana alap tuluy we di sapatu. Tamaka amun kieu mah teu meunang ngusap sapatu. Nomor kaduana, tina syarat ngusap sapatu teh nyaeta sapatuna oge kudu bersih, kudu suci. Ulah kieu pas rek make sapatu teh, kudu sapatu ka mananya? Pas di milarian teh geuning aya di kana hayam geus campur jeung tali hayam. Ah, da rusuh nya bakal we eta sapatu teh 8 we cing yeuh mah teh ka pembantuna. Cing panglapan jeung sapatu 8 ku pembantuna teh kolab garing. Jika bersih, nah, padahal eta teh aya najisan, maka lamun sapatuna kaayaan kitu teu meunang ngusap sapatuna. Nomor katilu, syarat ngusap sapatu teh sapatuna kudu kuat dipake leumpang. Ulah sapatungan aksesoris sungkul anu aya 5000an di jaman ayeuna mah, lamun terang ya. Aya sapatu aksesoris nya anu ibis anu 5000an. Anu mana eta sapatu teh mun diangge mah pahteu lebay sapatuna teh nya naon nya kumaha bahasa teh ka ibu leuwih sapatuna teh punya paling nyok meureunnya teh bahasa kolot mah letoy tah sapatuna letoy ieu mah dipake lumpang ka kana 10 meter geus sobor handapna teh komo anu romeun mah nya rusak sapatuna teh maka sapatu anu kitu lamun teh mah wudu tuluy rek ngusap sapatu sapatuna teu meunang diusap alias teu sanggeul. Nomor 4 terakhir sapatuna nutupan kana angga mata. Jadi sapatu anu disaratkeun teh lamun rek ngusap sapatu dina nalika wudu sapatuna kudu nutupan kana angga mata wudu bagian suhunya. Suku bagian sampean
Jadi sampai ente cek tadi dugi ka mana? Dugi kana mumuncangan sarta geuneungna. Tah nu dimaksud sapatu teh sapatu anu nutupan kana eta anggota. Ulah sapatu anu sapotong aya nih ka hareupna mah buni, ka tukangna mah nongerak kitu nya katingali si geuneungna teh. Tah maka sapatu kitu mah henteu bisa dipakai, tidak bisa dipakai, lamun bulunan usap sapatu. Nah, tapi lamun tema cumpon sarana sapatu anu dia termasuk jamina, termasuk sampeyanana, maka menang hukumna usap sapatu. Koma. Belum intinya. Terus ke atas ya masalah sapatu. Nah, rajungna wa yajibu waslu batini sakobin wasakin. Dina masalah ngumbah sampean wajib deui ngumbah liang. Lamun ema dina sampean teh aya liangannya darobol duka tilas naon duka tadina resep nincakan paku urangnya darobol aya tapakannya aya liang tapi garingnya seliangna teh teu pasun deui garing ta. Maka eta liang nu aya dina sampean wajib dikumbah. Lamun kira-kira aduh hese mumahna ge dicorong atawa kumaha seuting bisa kitu ta. Atawa kumaha? Atawa sampeanna teh baheula. Dibanu abdinya baheula. Ah, baheula ngaromehkeun dalam bahasa kampung nama. Lamun teh mah sampean nabadeula alias roromeun level parahnya da dileuweun kitu. Tah maka eta nu baheula teh kudu dikumah. Urang nepikeun ah nu leuwih hamura ieu geus we dikubuk-kubuk kana bapa sok atawa kana naon atawa dicoret duhurna kumpul. Sahingga pas nu baheula teh si cai teh nyala lingkir ka dieunnya. Tah maka lamun teh mah anu roromeun atawa baheula masih teu roromeun ge, maka eta nu baheula teh wajib dikumbah. Bahkan di dia ayat parmun hari parmun tedahannya dahan masalah laudah kolat saukatun firiklihi wa toharo ba'duha wajabak kolmuha wa gosala mahalaha li'anahu sorofihu milohi. Lamun teamah dina sampean kurang kaya cucu berarti ya tukang salatnya atau tukang anu jalan-jalan nate hunting nate kebun salaknya dengan footage aduh teh nanti dia jadi milarian nama tuh milarian pemandangan anu seger-seger kan hari pemandangan di gedung di kota di pasar manis istilahnya ayana zaman ayana dengan pemandangan teh kalau belum bilang asuk-asukan kebun salak rek selfie nya alim pas di kebun sarap teh ngincar cucu nya. Oh, ada pakai sandal capit, selfie orang kampung gitu ya. Ah, ngincar cucu. Kan juga nya. Maka eta cucu anu aya dina sampean lamun teh mah pas ditinggal teh tuh kan juga teh. Pas ditinggal teh cucu teh nontok keluar atau nontok mah henteu tapi hampir rata bahkan bisa disebut rata yang naon yang kulit gitu ya rata hari di tinggal lima rata hari di kengkir itu anggap ya sopen tadi kengkir nah ayah si cucu nanti ya maka eta si cucu pikeun anu rek wudu dicabut heula wajib dicabut heula cucu nanti. Tuhui sanggup cucungnya dicabut maka bagian dinya dikumbah gitu. Supaya apa? Supaya anggap bertawur teh kakumbah namun sababna kudu dikumbah sabab eta cucu teh ngahalangan karena anggap bertawur hir cucu teh dianggapna dina hukum zohir kajabah lamun teh cucu teh kumahan
kacuka dapat ujang ajengnya sok hayang selfie bari jiga karayang di pasar ni jeung kalur cerek jeung kalur ari pas ajelengan ka tilu pas kaharepna dicap tujuh langsung eta mah kacuka tujuh pas rek dicabut potong jeung adanya sehingga cucuk teh aya di jero maka lamun cucukna aya di jero kulit mah eta mah teu kudu dicabut heula hesenya beunangnya. Nah, kalau di rumah eta si cucu teh aya dina hukuman batin alias teu kudu dicabut. Tapi bisa ae mah lagu saya gitu. Nah, bahkan dia aya ni fa ini satarot kulluha sorot fi hukmil batin fa yasihu wudhu. Tapi lamun cucukna di jero mah eta mah aya dina hukum batin tegasna sah abdasna. Jadi ya, walau tanah fatau firidin al-gairihi lam yajib goslu batinihi lamu teang mancenang ilma dari wain mencagat ilma cenang gurunya sadari anjar dari ilma cenang cenang dina sampean kumaha cenang iya rekudu ayah cenang cenang wain cenang rekola biasa cenang sadari atau cenang anus semua hari tak maka lamun teh mah cenang, mah teh mah cenang. Salagi cenang teu pucat teu dijagana cenang teh. Salagi teu pucat maka cukup ngumbah cenangna unggul. Kumaha lamun teh mah cenang teh dijagana geus lumpang ka WC teh dipadu cenang teh kana eta kana tempat wadah sabun inga ya. Kakan wadah sabun kana jumna nepi ka teh cenang teh pucat. Jawabnya ri maka eta mah kudu dikumah jeung cenang-cenangna ka jero. Kumah jeung cenang-cenangna nya nyeri, nya peuri, nya wayah nawe eta mah kudu dikumah. Kajaba lamun si cenangna teh jerona nanahna garing, tuas, ilmu rapatnya sehingga dicoroknya itu si nanana teh teh nyikir-nyikirnya nah maka itu mah dihampura ini ya mengerti tan bihun tapi itu siang dehnya dikabilan sakitu antiasa ilumikun abunan tina saya kehadapan lagi kakiran anak-anak oke beri ayo bahasa-bahasa anu kirang renah nyibun kabar hari saya eta murni kabaran simpoi sakitu antiasa ilumikun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.